nikah adalah ibadah. Edot. Mana pengantin mana? Wah, meni sombong siang. Herang gitu Edot. Nggak Edot. Yuni, tadi nikah adalah ibadah neng. Ngan nikah mah ibadah spesial neng. Lamun ngomong spesial sok inget karena martabak. Ayah martabak spesial pakai kacang, ayah deui martabak spesial pakai telur. Yuni, nikah teh ibadah spesial pakai telur. Dua nu nage. Cicing nini kos nu ngarti wae cicing. Hadi spesial pakai kacang. Sehari yes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifah wa wa'ada alayhi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bi muradih. Pengatur waktu penata acara nu kusum kuring dipehormat, wabil khusus Sahibul Bait kersana Bapak Sulaiman sareng Ibu Ucum nu jadi wasilah sim kuring bisa hadir hakikat izin Allah atas undangan Kang Eman di nararaga syukuran walimatun nikah putrina nyaeta Sri Wahyuni anu parantos dihalalkeun ka sadarek Nur Hadi anu pamudah-mudahan ieu hajatanana sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rizkina, ekonomina, usahana Kang Eman mudah-mudahan sing leuwih diberkahkeun. Segala rupa pengorbananana khusus nu disumbangkeun disodakohkeun buat pengajian dina peuting ieu mudah-mudahan sing diganti ku Allah jadi keberkahan rezeki jeung hartana oge sing jadi tabungan amal soleh sampeureun di poe kiamat. Khusus doakeun ya kedua mempelai Sri Wahyuni, Yuni, oge Edot, Edotna. Dia jadi Edot ngaran salus-salus jadi Edot. Nur Hadi, cahaya petunjuk, ari Edot naon? Eta ngaran geus meunang ngabubur indung jeung bapak. Aya budak zaman ayeuna kitu dibere ngaran alus dijieun goreng. Ulah Edot ulah Nur atau Hadi petunjuk hidayah Edot Edot teh entok ngadedot Edot doakeun ieu kedua mempelai Nur Hadi Yuni rumah tanggana sing dibarokahkeun panjang umur panjang jodoh atau dina rumah tanggana sing digampangkan rezeki yang bekal ibadah diberi turunan anu saroleh terus soleha amin ya Allah ya Rabbal. Khusus pengantin baru Yuni Nur Hadi disebut pengantin baru sabab keur barungah aya urang mah ibu-ibu pengantin bari baringung di dia maksakeun nyengir pan isukan jatuh tempo eta kirinitan beda ya beda kicipna beda loba hutang mah beda. Mudah-mudahan ku barokah ya pengajian hutang-hutang orang sing lalunas. Tah nu semangat amin gede hutangna. Beda ngorejat amin amin. Doakan pengantin baru sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala.
wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, para kesepuhan, guru-guru urang sadayana nu sami nampa hati di haflah mubarakah. Mudah-mudahan masih diparanjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, tiga kantun aparatur pemerintah baik sipil, TNI, Polri, Kersana Palurah beserta jajaranana nu sami kusum kuring DP hormat, mudah-mudahan dijadikan pemimpin anu soleh, dijadikan pemimpin anu amanah. Susu bisa cair teh kayaknya teh panas tulah make gula lain teu beuki susu lain gula lamun nyusu sok make waktu wayah kieu lain waktu nyusu sabab gula masuk Janari nyusuna cicing kumaha aing teh jeung khusus gula mah susuna SGM nyawa SGM susu gantung manis cicing hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Wabil khusus ya berseragam ya remaja masjidnya, remaja masjid mana? Nurul Iman Leles, alhamdulillah seragam geus lunas. Yes. Anu kancing nanti asup biji udah can lunas ya. Oh itu diomekeun langsung. Lunas. Kancing na coplok. Hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Bagat dipayun pangluhung kalbuga jembaran mana puji jadi panghias hati urang pintonkeun ka nu maha suci. Pujan jadi panghias rasa urang sanggakeun ka nu maha kawasa. Wereng ditis wancur mustari ninggang bangsa nulungina. Takbir itu tes dipungkir kadar itu tes disinglar jauh-jauh dijunjuk anggang ditayang ngelut ngenggegaban dalit gembat-gembat nyatang pindang ngariung mampulung bongkok karonyok jeung ibu-ibu nu mararontok beda renok tur mereka anrok an kuring pesan-pesan ke awewe nu mararontok ulah sok nekat-nekat mamake calana pondok bisi kadeleung ngageunok siga dibatok kana tuur jadi leklok kana cangkeng ngadadak incok jeung si Asep Mubarok sok hayang ngarontok Aiker kieu mah rapi alhamdulillah. Yakin orang leles magis biasa nutupan aurat. Iya bukti nara rapi orang jaga bita magis biasa narutupan aurat bukti nara rapi dia tuh hebatnya ho aing ada keur ngaji biasa we di luar pengajian berang-berang ke warung make utang somplak sabelah leuheung mun herang geuneuk leuheung mulus hakur barat ka bujur boro-boro rangsang najis yang najis kepantes ya nunung tati dengekeun aci dengekeun acin uun dengekeun nah nuhun ka alhamdulillah kumplit aing jero baca kembung-kembung betul sing istiqomah nutupan aurat amin ngariung mupulung bongkok karonyok di haflah mubarakah sanes keur curug ilmu pada bunga pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi arti kawit geter ning ati yang karuk dina kalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun dua dampal sampai hati masing-masing bumina seja ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Atuh salat jeung rahmat salam kalujengan mugi tetep salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna, khusus orang hadir di tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, coba cicing ibu budak nu didieu tong ngobrol wae coba. Cicing bisa ke cicing ulah ngobrol wae coba. Teu lalakina teu awewena sarua cicing mun arek ngobrol mending cicing ka tukang ka ditu pindah aing kaganggu aya teh aing ngomong sia ngabacot cicing coba menjedog nikah adalah ibadah edot mana pengantin mana wah meni sombong sia herang gitu edot
ngandedot. Yuni tadi nikah adalah ibadah neng, ngan nikah mah ibadah spesial neng. Lamun ngomong spesial sok ingat karena martabak. Aya martabak spesial pakai kacang, aya deui martabak spesial pakai telur. Yuni nikah teh ibadah spesial pakai telur. Dua nu nage. Cicing nini kos nu ngarti wae cicing. Hadi spesial pakai kacang. Sehadi yes. Nikah ibadah. Ngancek barudak santri di leles cileles ya teh. Leles. Cek barudak santri di leles ibadah kabagi 3 kategori. Hiji aya ibadah nyeri, 2 aya ibadah capek, 3 aya ibadah nikmat. Hiji ibadah dibarengan ku nyeri naon disunatan. Jadi sunatan ibadah pas sunatan di Nabi Ibrahim disampurnakeun ku Rasulullah. Kenapa Rasulullah menyempurnakan syariat Nabi Ibrahim? Bukan syariat Nabi Ibrahim saja, seluruh syariat para nabi, para rasul Allah terakhir disempurnakan oleh syariatnya Nabi Muhammad. Sabab Nabi Muhammad nabi terakhir, rasul terakhir. Allah tengutus dari nabi, tengutus dari rasul. Sadayana nabi rasul ditutup terakhir ku Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya ayat keterangan kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi ayat syariat Nabi Ibrahim disampurnakeun ku Rasulullah. Naon? Hiji khitan ti Nabi Ibrahim, 2 neutekan kuku sunat ti Nabi Ibrahim, 3 dilalaki nyetrip kumis. Nu miara kumis awas di strip, digunting. Ulah kadieu. Juga jembatan leho ulah. 3, 4 sunat ngerok bulu kelek. Sunat. Ulah jabri siga ngelek potok hideung. 5 sunat ngerok bulu sayang careuh. Yang dilalaki sunat dikerok, mun awewe sunatan didudut. Kebayang sing jalep ret pel. Nunung dengekeun. Selamat mencoba. Pasunatan khitan adalah pasunatan di Nabi Ibrahim. Ngan geus nepi ka Rasulullah hukum khitan bisa wajib. Nah sababna sabab tujuan urang lain sakadar ngagugurkeun kewajiban, lain kan sakadar ngislamkeun anak di suratan, tapi nyunatan anak rek nitah salat, rek nitah ibadah. Makana setiap perkara nu bisa nyampurnakeun kana ibadah eta perkara hukumna jadi wajib. Maaf loba salah kaprah ayeuna kolot. Nyunatan anak hajat nepi ka 3 poe 3 penting, anak lalaki hiji-hijina ditamplokeun ka nyaah. Segala rupa diayakeun dina hajat nyunatan anak puluhan juta dikorbankeun. Bahkan hiburan 3 poe 3 penting. Malam ka hiji jaipong, malam kedua dangdut, malam katilu karak mubali. Geuning pengajian terakhir hitung-hitung bebersih cenah. Eta kiai disaroakeun jeung cleaning service. Kita sasapu terakhir. Beres hajat meakeun duit puluhan juta di tangannya ku tatangga. Beres kang hajat nyunatan beres geus gugur kewajiban budak geus diislamkeun. Aya ka dituna budakna diantep ku indung bapana, teu dididik kana agama, teu diweuhkeun kana salat, teu dianterkeun ka ulama ka kiai, diantep bodoh eta budak. Mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak. Ulah waka di akhirat budak ngagusur indung bapak ka neraka, di dunia bakal karasa akibatna. Kumaha gara-gara ngantep anak bodoh dina agama. Ayeuna geus teu saeutik kadenge beja di mana-mana, geus loba kolot nyarari hate ku anak-anakna. Bener teu? Geus loba kolot nyari hate ku anak zaman ayeuna. Nitah budak zaman ayeuna masyaallah mantak nyari hate.
ngaliwatan ka indung ka bapak geus eueuh tata krama budak ayeuna. Lamun baheula ngaliwatan indung bapak dodongkoan, maaf Pak punten abdi bade ngaliwat heula, maaf Bapak geser calikna salib, budak urang kitu teu ngaliwat ayeuna. Mangga rasakeun. Gara-gara diantep budakna bodoh. Geus teu peduli indung bapak ka anak ayeuna mah. Budakna rek ngaji rek henteu masa bodoh, rek salat rek henteu masa bodoh, tanggung akibatna di dunia keneh nyeri hate dilawan kudu jadi anak. Bener. Indung jalanan pura-pura teu neuleuh tah budak. Lempang nyurudukeun bika nyungsep indungna didupak. Bapana ngecepat di tengah imah dilengkahan ku anakna. Bari ngajol anakna seak ngajol. Ngalengkah kagok nincak beheung bapana meni ngek. Anak juri sugan eta. Geus eueuh akhlak budak. Geus nincak beheung bapana lain menta hampura molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Asa teu nyambung sia nyatu jeung teri meni nyebut bokap. Jol indungna i nyokap. Datang ninina nyokep. Terajol akina ho nyakop. Istri sopan barudak ayeuna. Loba kolot nyari hate ku anak gara-gara ngantep bodoh anakna wau teu wauh jeung agama. Aya baheula mah lain, baheula mah lamun budak asar can irit ka masjid, memeh magrib can irit ka pengajian kamu sholat, indung bapak ringrang baheula mah neangan anak ka mana-mana sieun teu sholat, sieun teu ngaji. Ayeuna mah loba nu kolot cuek ka anakna, bener teu? Bener teu? Geus diantep ya budak. Baheula nitah indung bapak ka anak salat ibadah, indung bapana nyontoan ti heula, bapana nitah salat ka anakna salat maghrib, bapana geus make samping, jang ayo berangkat jeung bapak buru ka masjid. Kitu eta kolot hebat. Indung nitah ngaji ka anakna, indungna geus nyekel Quran, nyai ngaji pre mah di Pak Ustad pre di imah teu pre. Ayo salat maghrib jeung emak berjamaah, engke geus salat urang tadarusan. Itu ngapalkeun nyai bisi poho tajwid jeung makhrajna. Nepi ka isya urang ngaji Quran jeung emak. Hebat indung kitu. Sae teu kitu ka anak? Ibu kitu teu? Eta masalahna. Kana alusnya hot dipigawe henteu. Sae. Ibu kitu teu? Henteu. Hanya ka lain nanya. Loba kolot internet tapi nyontoan ayeuna mah lain pan kitu beda ayeuna mah. Bapak ieu budak kareureuh coba pemuda tolong dietakeun lah. Talalaki ulah ngahiji jeung budak awe coba kadir. Leutik-leutik sia ocot. Cicing kunaon sih ngeurian noel bujur awewe sia. Ayeuna tuh cacing pan dibikeun ka awewe budak teh ampun ayeuna. Coba Kang tah cacing gede. Budak tuh lain globalisasi, era goblogisasi. Loba kolot geus nyeri hate kuat. Sabab kolotna teu mampu jadi con. Kuring rek nanya heula, ibu bapak hayang boga budak saroleh. Hayang teu? Syaratna indung bapana kudu soleh ti heula. Ari hayang boga budak soleh indung bapana salah wae. Maaf, ai budak mah kos kacang, ai kacang kumaha tuturus. Tuturus nangtung kacang melu nangtung, tuturusna degdeg kacangna degdeg. Tuturusan budak kos kacang, ku satu tuturusanana ku bapana, sabab bapak nu boga tuturus. Kebon kacang indungna. Berarti kabagian tugas eta kabeh. Tugas bapak khusus ngalelempeng tuturus, tugas ibu khusus ngoret kebun kacang. Ulah barala teu pararuguh. Sok loba orai. Tuturusan ulangan sakada nita salat tah kolot ayeuna kitu. Memeh magrib ka anakna pepelotot ka masjid. Itu baru dah geus ngapring ka masjid. Ai bapana teu indit-indit. Mulai bapak leungit wibawa hareupeun anak sabab anakna sabab bapana teu mampu jadi contoh. Akhirna budak mulai ngalawan kana jadi bapak. Kumaha cek anakna? Bapak ge tara ka masjid. Ngahuleung bapana dikitukeun. Oh nya. Indung nitah ngaji ka anak, indung lain nyekel Quran, tapi lolobana indung nyekel remote. Nungguan si Marcel, si Suci nus kawin kamari. Aing diondang aing. Ya Allah ya Rabbana, nitah ka anak ngaji indung nakikeuan nyep mencetan remote.
kebudak manitah ngaji indung nama nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah tebeki bener Pak mundi samper pengajian alasan nyeri sampean tecara ayah hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun ayah wayang jauh-jauh ge di teang masjidmu sholat corencang tiluan ge jeung tihang berarti duaan untung aya tihang hiji makana wayahna bah lamun di dia dileles anu nyeun masjid bejaan panitiana ayeuna mah nyeun masjid kudu paloba-loba nyeun tihang di jero ame katemponna pinuh wae tapi insyaallah sakedeung deui masjid dileles pinuh taraweh ya iyalah taraweh kedeung deui malam Senin lamun kompak sarerea bener deh mulai taraweh pasti penuh masjid malam kahiji full nepi ka imam teu ka bagian tempat di kolong bedug naruh cek kiai ieu masjid ngadadak laku ieu eta bertahan saminggu Ramadan full sabab minggu pertama Ramadan itu termasuk open turnamen minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan dua jajar mulai leungit dileg-legan juri nungtut eueuh mulai ompong eta jajaran minggu katilu perempat final opat jajar ngan geus gugur dua kamari Liverpool eleh Barca masuk jeung Tottenham cenah aing ge kelala jauh di mana aing tengah puting aing di jalan wae tak aing balik bae nanyakeun sanu eleh Liverpool atuh enak aing padahal ngaji agaukun si Salah aing Muhammad Salah lalu si Salah itu Islam ya Allah eleh aing lulus aing lalanjut lagi langsungnya tipina babetkeun bae minggu katilu perempat final tinggal opat jajar minggu terakhir Ramadan final tinggal opatan imam kokol beduk pasaran atuh minggu terakhir Ramadan kararosong masjid sabab para ridah tarawehna jarang rauh aya nu ka Jogja tarawehna aya nu ka Matahari dengan baju lebaran taraweh di Matahari uyuhan kuat ku panas nu paling deket ibu-ibu pindah taraweh nanti masjid ka dapur imamna naon mixer nyeunaan kue lebaran ai siangan kalebokan we nu diperhatikeun hari ditanya yang asup Idul Fitri kembali fitrah semakin akhir Ramadan lain semakin deket jeung Allah malah semakin jauh atuh ngimpi lamun gitu carana hayang asup Idul Fitri yang masuk Idul Fitri semakin akhir Ramadan semakin dekat dengan Allah lain semakin jauh ayo urang mah semakin jauh jeung masjid jauh jeung Quran tadarus ge ngaji Quran ngan ukur 2 poe puasa kaditunan hilap deui Quran aya anu sakalina istiqomah tadarus di masjid beres taraweh direjeng 10 ayat ku 30 urang meakeun kopi jeung kolak Bismillahirrahmanirrahim Yasin Sadaqallahul azim terus kita ngopi heula tapi sakitu mah leuheung maca keneh daripada henteu mudah-mudahan panjang umuri amin asup ka gerbang Ramadan asup Idul Fitri amin ya kan hitungan poe sukan Jumat Sabtu Minggu tak mulai malam Senin taraweh mun jadi kompak sarerea tarawehna ya Allah ya Rabbana sagap kadang-kadang sok anu miheulaan pan puasa nanti heula lebaran pangheulana aya begitu bahkan aya anu puasana paneuri terus lebaranna paneuri aya kumaha tanggal hitungan palakiyahna bahkan aya nu taraweh
aktif puasa henteu aya begitu jelema edan atuh ai puasa teh hukumna wajib taraweh sunat atuh wajibna perhatikeun ai jas dipake jas meni nyiripit dasi ngamai calana marasa jelema edan nu kitu ai puasa teu miluan ai taraweh pangharupna ayo kesorban babaturan nyahon aisyah taraweh si mantep gitu khusyuk lain khusyuk sia nyatu tadi berang jeung aing aya nu gitu di dia sia suudon ka batur eueuhnya di dia mah nya eueuh nu ngaku sing panjang umur sararea amin. Ramadan adalah bulan premium. Apa premium? Makan dan minum. Insya Allah meskipun bulan premium kita tidak akan melupakan solar. Non solar, solat tetap lancar. Meskipun makan dan minum, solat tetap lancar. Insya Allah kita mampu meningkatkan di bulan Ramadan menjadi bulan pertamax. Non pertamax, pertaubatan yang maksimal. Di bulan premium makan dan minum solar tetap lancar pertama pertaubatan yang maksimal insya Allah di akhir Ramadan kita mendapatkan bensin non bensin benar surga itu indah amin lamun di bibit aku surga amin aneh urang dieu mah diajakan ka surga teh eta teh doa dasar teungeun lamun batur ngadoa dijawab iya wae sing panjang umur sadaya amin ya Allah ya Rabbal jadi balik deui hitan teh ibadah jangan nyampurnakeun ibadah bisa jadi wajib hukumna nyunatan sabab nyunatan budak lain ngagugurkeun kewajiban tapi arek nyampurnakeun ibadah salatna supaya rapih sabab salat sahna kudu suci tina hadas leutik sedangkan hadas leutik di mana geus kahampangan lamun geus disunatan gampang nyucikeunna beda jeung budak nu can disundatan dikhawatirkan dina jero kulit nu can disundat can ditek-tek aya caiki nu nyangkung makana ulama fikih nu apik mah lamun budak leutik can disunatan ulah waka dibawa ka masjid bisin teu taliti indungna budak kiih ngompol ngan ukur di kumah luarna wungkul disucikeun luarna wungkul henteu dibelelkeun diganti calana anyar digandong ku bapana maka caiki nu di jero kulit rembes tembus kana baju bapana nu rek dipake ibadah makanya hukum nyunatan bisa jadi wajib sabab arek nitah salat intina eta hiji aya ibadah nyeri nyaeta di sunatan nyeri kitu asep di sunatan nyeri buktina naon kapok hayang deui da atuh lamun di sunatan nikmat meureunana mangeman katagihan ceuk mangeman inget bahwa di sunatan nikmat isukan mah nekat di sunatan deui beak atau di ujung teka bagian bagian profil nih wungkul untung nyeri ya iya nyeri ayo nama budak teh nyerian asep disunatan maka dipoto segala rupa ayo nama geus modern beda jeung baheula nyunatan ayo nama geus make dokter sunat maka disuntik heula baheula mah zaman urang eueuh suntik Pak bener teh nah nu sok nyunatan teh ngaranna teh bengkong budak ngajebeng meh ngarongkong men tewak budak rejeng serem aing baheula sok inget kata tangga inget baheula tetangga rek disunatan geus disampingan ku bapana di ais rek dipangku rek disunatan bapana hayang kiih budak teh disimpen heula dicakeun jang cicing heula nya abah rek kieu heula nya bapana ka WC budak mah kabur atuh indungna gogoakan bapana budak kabur bapana teh sadar luncat di WC budak anakna poho kana calana bapana budak anakna bari mamake samping digulung-gulung ai calana teh dipake deui
da sieun budak jauh manten budak nangis benang langsung ditewak ku bapana di lahun bengkong datang bengkong nangis kolot pikun salah ngodok samping nyari kiai mah geus ngariung da baheula mah nyunatan teh isuk-isuk kareupeun imah diriung ku kiai tatangga dararatang marhaba ceuk kiai teh abah kawitan ieu shalawatna mangga kiai bisi kabur deui ieu budak der kiai shalawat ya nabi salam alaika goak bapana nu gogoakan bengkong salah ngodok samping kiai mah nya husnudon we alus sangka tandanya ke anak disunatan bapak nu gogoakan ngan lila-lila teu ngarti getih geus usrat acret ieu budak nu disunatan teu ceurik malah seserian budakna nu makin adug-adugan bapana kanyahoan nang geus beres padok teu kanana rag-rag mau geblug gede kobra kapencit amit-amit bengkong nawe teu boga perasaan teu mampu ngabedakeun mana cacing mana komodo fatal akibatna eta nyeri di sunatan tapi sok sadajan nyeri rek nyampurnakeun ibadah hiji dua aya ibadah dibarengan ku capek naon haji umroh capek mudah-mudahan mangeman diucum sing nasib bisa haji bisa umroh panganten ya hati Yuni sing nasib nu hadir kabeh didin nu can nasib sing bisa nararasib hayang ka Mekah hayang haji umroh hayang geus daftar nancan rek sanu mawa atuh pantes teu ilit-ilit eueuh daftaranana eueuh daftar tati aya bitati tati di mana-mana aya we daftar Nuna Asep ngomong mah daftar kan make duit eueuh nu gratis aya daftar gratis daftar ka Allah heula dirasa geus salat lamun bener hirup masih kena butuh ku Allah barang penta ka Allah sabab Allah teu bosen dipentaan ku urang mah hirup siga nu teu butuh ku Allah jarang barang penta ka Allah assalamualaikum gajleng leungit eueuh butuh teu ku Allah lamun butuh menta ka Allah tiap bada salat boro-boro menta sorangan dipangmentakeun ku imam ge di masjid meni hese dengan peserta amin bener susah padahal Allah teu bosan dipenta ku urang bener teh sing rajin barang penta ka Allah nu boga Mekah Madinah Allah lain jelema beunghar maaf bener teh buktina teu saeutik jelema beunghar teu nasib-nasib teu saeutik kajadian jelema lieu eueuh ragap teu aya dahar isuk teh sore ceuk paribasana loba nu geus bisa nasib haji umroh ti mana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun nu penting ulah putus asa tina rahmatna Gusti Allah eta nu penting mah tatanggar kuring salaki pamajikan geus jadi haji ayeuna 2017 bisa nasib ceuk kuring hebat Kang ngajual sawah jang ongkos teu boga sawah Kang Haji ngajual kebon teu boga eta ongkos duaan jeung seeuceut di mana eta alhamdulillah syariatna boga budak awewe hiji-hijina dikawin ku aki-aki dengekeun heula atuh dikawin ku aki soreng aki-akina bos limbah beunghar jadi diberangkatkeun ta indung bapana geus jadi haji nasibna nu mahal da ceuk batur mah moal mungkin bisa berangkat di mana atuh ongkosna tapi pikeun Allah mah gampileun mere nasibna benar hayang ka ditu hayang pikeun budak aki-aki teu mumpung loba ieu ka Mekah henteu anak sia ruksak sing rajin menta ka Gusti Allah jalan rezeki nanti mana bae sing digampangkeun amin komo bari pentana rajin tengah peuting batur sarare tibra urang mah hudang curhat we jeung Allah hebat tengah peuting barang penta ka Allah kosok bapak hudang lalaki mah jarang awewe bener yakin bener Bu pangrajinna hudang tengah peuting awewe ka mana Ibu ka cai dicai ngadon kiih geus kiih jorok
ngisang cebok terus ki sare deui pengen ngaliwat barauhang seueur kalah ngisang si bener ngomong nasi bener udang tengah peting kacai dicai ngadon ki geus ki ngisang geus ngisang calana pake deui masya Allah hari ulang dia tara ngisang tara make calana ya amit-amit sing bener aing ngobrol teh make deui calana geus make calana lempang ka kamar SRKS di WC geus teu bener bawa ngobrolna awewe ya geus teu eceur kah udang tengah penting wudu amparkeun sajadah di tengah imah atau di kamar salat 2 rakaat minta ka Allah curhat tong putus asa tina rahmatna Gusti Allah ngan eta haji umroh teh kategori ibadah capek capeknya asep capek ongkosna mahal resikona ge nyawa teh capek kumaha sok tawaf ngurilingan Ka'bah anu sajam 2 jam teh saeutik nu keur tawaf maot jamaah sababiah teu kuat fisikna gubrek ka tincak kalayak encan yang harapan sa'i Safa Marwah teh 400 meter bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang lebih itu jalan kaki teh saeutik nu namru jamaah haji fisik dibutuhkeun ongkos bari mahal ngan aneh sok sanajan capek haji umroh ongkos mahal resikona nyawa aneh eueuh nu kapok balik tadi itu make hayang ka ditu deui sok taros ka Pak Haji Bu Haji anu geus ngalaman ka ditu pasti hayang ka ditu deui naon sababna aya kanikmatan batin karak neuteup Masjidil Haram lagi geus nikmat neuteup Ka'bah geus nikmat nu biasana dina TV dina foto dina gambar pek aya hareupeun teu saeutik jamaah Indonesia nu careurik asup ka masjid kamari kuring keur umroh tak gigireun aki-aki jamaah mewek teh hayo disangka wiridan geuning mewek kunaon bah obat dosa biasa we atuh angge loba yang haji naon Masjid Haram namana ieu hareupeun udah kakalak manehna disangka hotel ini Masjid Haram bikin ngagoak aki-aki banyak kali bejaan ku aing jadi mungkin ngariweuhkeun siap-siap tah ayo masjid adzan manten magrib ya ameh kabagian di jero masjid ningali Ka'bah ayo bro leuwih ti ngabimbing TK aing nu kabayangkeun coba menaki-aki pingsan aing ngagandong-gandong dihibur langsung siap angkatkan kaki asup masjid deradan Allahu Akbar Allahu Akbar kalau bung adan ya aki-aki kercerik langsung repeh ngadenge adan ayo ruas kunon bah RCTI merenang aing ngadenge adan kitu di imahna ari magrib na TV bah ieu mah asli Mekah RCTI ge ti dieu menang ngarekam untung aing teh nyebut oke aya we aki-aki tah berkomat Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah jemaah mulai nararangtung imam ngagoak di harapan Ka'bah wah tadi
Subuhakum, luruskan sap, luruskan jajarannya rapih bener. Emang gitu supir bertanggung jawab ke penumpang ulah langsung wae ngalayak gas deuleu heula penumpang geus rapih encan. Iya mah penumpang bungkak bengkok jajaran Allah hai sia mikirkeun sorangan. Imam yang bertanggung jawab nengok dulu ke belakang, luruskan barisannya, sapnya, isi yang kosong, yang belakang coba ke depan gitu. Iya mah penumpang karek naik sabelah sukuna terus cengkang pakai tata krama. Sebab keutamaan dari sholat berjamaah meluruskan barisan dan pemimpinnya harus memberitahu kepada jemaahnya. Ngomandoan hebat na nikmat batin karasa nikmat kacape ngadadak leungit ongkos mahal ngadadak poho padahal resikonya nyawa eta. Makanya rek nganterkeun ka Mekah setihna mirip asa rek ditinggalkeun ku nu maot bener teh. So kayak nu rek ka Mekah make pakaian bodas-bodas nu maot bodas kain kafan, nu rek ka Mekah di daratangan halal bihalal nu maot di datangan di layar bener teh. Nu rek ka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan, nu rek ka Mekah dialanterkeun nu maot dianterkeun, nu rek ka Mekah naik pesawat nu maot naik pasaran itu pesawat pribadi pasaran Airlines. Nu rek ka Mekah naik pesawat nu nganterkeun nu maot naik pasar nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar ka Mekahna nu nganterkeun mayit milu naik pasaran henteu da sarieuna sok teu percaya. Da eta mah pesawat paling seram di dunia adalah pasaran. Ulah lurah kiai ge sieun. Teu percaya coba isukan. Aya ustad liwat rejeng gotong paksa asupkeun kana pasaran. Bejat pasaran dileyak ku ustad. Sieun ustad ge naik eta mah. Sabab pasaran kategori kendaraan paling seram di dunia. Bukti nu kahiji nu hirup teu hayang naik. Nu kadua pasaran serem. Bukti nu kadua nu pernah naik pasaran can pernah gagal maot wae. Maka ulah cek. Nu katilu pasaran serem. Bukti nu katilu nu pernah naik pasaran teu kabejakeun balik deui ka imahna. Sabab turun tina pasaran langsung mebes kana liang. Liang naon? Liang kubur, liang lahat. Makana atuh euy ulah kajongjonan teh sia teh hirup nepi ka mung sujud ka Allah. Pan urang mah hirup teh jauh ti liang. Teh jauh ti liang. Da urang mah ka mana-mana mamawa. Da buktina dina awak urang mah loba. Hakikat Allah nu ngahirupkeun urang syariatna urang bijil tina liang. Banting tulang bapak-bapak neangan duit ka ditu ka dieu tapi ka korban salat, korban ngaji, korban ibadah syariatna ngabelaan. Astagfirullahaladzim. Bebeakan urang. Ajroil datang ngajemput urang maot ngaranna atuh asup deui kana. Bahkan bapak-bapak balik ngaji ti dieu engke peuting di imah rek neangan. Liang panto imah. Kiraku salah kieu ceu balik ka imah naik kenteng rek nanaonna. Jadi kesimpulanana dari liang untuk liang menuju liang. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadari Allah wa iyyakum ajmain. Mirip jalaman mereka Mekah sedih urang ditinggalkeun asarek ditinggalkeun kuno maut. Makanya mudah-mudahan bae nu can narasib sing narasib bisa haji bisa umrah. Ibadah haji ibadah capek, umrah ibadah capek, tapi sok sadajan capek nu kapok pasti hayang ka ditu deui sing narasib. Nu katilu aya kategori ibadah dibarengan ku nikmat langsung. Naon? Nikah. Yuni hadi nikah teh ibadah nikmat. Cocok jeung kalimatna nikah NIKAH. N na nikmat, I na istuning, K na karasa, A na aduh, H na hanet.
nyari kumat nikmat jadi pengantin geus gelis digelis-gelis geus kasep di kasep-kasep disandingkan di kursi pelaminan nu tadina haram ngadeukeutan geus ijab qabul dihalalkeun jadi halal nyekel oge ngadak manja pengantin teu atel ge hayang digaro disindir kudu qasidah make aya lagu jang pengantin duhai senangnya pengantin baru ika mana ya backing vokal teh ada reueuh ya duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru ayat teu qasidah eta ayat teu qasidah baheula malin qasidah lain baheula manaon ibu-ibu nu sok mararaen alat tageleudeg geuning baru leunang marawis mah ayeuna baheula naon kitimpling zaman jadul baheula kuring keur leutik sok lalajo pukulan ge eueuh variasi baheula mempak brung tak brung tak kitu we ti mimiti nepi ka geus ai lagu teh jauh tiadana dan baheula anu nyanyina teh bi ipah anu kecerekna teh bi eta ini bareuh kokotna da kecerekna tina besi lagu teh tiadana jeung hamawi yamis semis na baheula ai sok ngadenge keur leutik baheula lalajo leungit kitimpling datang rebana kasidah almanar tasik mulai aya variasi pukulan tilu poe aing latihan eta kita muncrat aing nakol leungit rebana datang cerawis kok mah geuning geus kolot di dieu mah baru dak ai latihan di imah alat laleutik baru sadaek-daek nakol mun kadenge ka mana-mana opak ai gemlong opak emping cucur kadenge na teh opak ai gemlong emping cucur opak ai gemlong emping cucur merenang barudak ai latihan di imah sok nuan kuring balik caramah muka mobil asok aya kardus dina kardus teh berkat di panitia aya opak biasana aya emping aya cucur aya abolu aya ecau biasana da eta mah geus jadi kabiasaan panitia teh sok mere berkat biasa lamun di dia teu biasa gitu eman eman ulang-ulang pernah aing ngalaman balik caramah aing teu diberenan naon jauh datang ka imah jadi ribut aing jeung pamajikan curiga aing lengo cek pamajikan geus jalan-jalannya jalan-jalan ceramah neng ceramah geuning teu mah berkat panitiana pohon kurang kumaha aing ngajelaskeun geus mah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan makana ti harita jadi peringatan daripada aing balik ceramah capek teu mau berkat ribut di imah jeung pamajikan mending ribut jeung seman pokoknya mah demi kardus
cek Mang Eman geus disiapkeun haji cek oh nuhun Eman nuhun thank you very much. Kadang-kadang gara-gara berkat ustad sok kasalahkeun bener eta serius datang ini di mah di sore keneh macet di jalan datang jam 10:30 kalau kasih rajaban kamari sedangkan mobil tuh bisa asup itu di jalan mapai gelengan sawah si orang di lokasi karak sambutan lurah karena yang diduk sieun geus ditinggalkeun buru-buru budak barali mawa berkat rajaban amprok di gelengan sawah budak bunga rajaban menang jomet menang berkat sholawatan budak saja jalan amprok jeung aing di tengah sawah jeung budak sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat hanya kalgening saeutik meureunan di leg-leg ustad astagfirullah goblok dah budak tah aing ceramah encan geus dipitnah leg-leg berkat diciwir ka budak kadeu aya naon Pak Haji aya naon saya eta sholawat sing bener ay tadi bener sih lah tengenah nyen fitnah sia hoak eta hoak berkat seeutik di leg-leg ustad naon maksudna nya ustad mah sok panglobana wae Pak Haji beda gawena jeung sia hayang akur wae budak teh ya amit-amit beda ya Allah bo lain tujuan orang eta mah orang datang ke lain hayang berkat lain tapi hayang hayang jadi amal soleh bener deh sebab kuring jauh-jauh di mana-mana kadang-kadang ibu sok ayo ini ke pengajian jauh-jauh pan hayang menang amal bener deh nah kuring jauh-jauh ceramah mapai lemur unggal peuting jauh-jauh termasuk ka dieu hayang menang amal amplop bisa dibeli di jalan Pak amal ameh balik ceramah kuring mawa doa iya amit-amit urang ge mitah ih jauh-jauh datang ke dia supaya menang amal balik ke dia bawa doa tah teman berjamaah lain sekali sing jadi doa orang dijauh kajauhan oke jadi doa geus jadi dulur mah saling doakeun bener dah atau orang dia di mana kuring balik didoakan sehingga rampang rizki usaha anak nuker marah santren sehingga hasil ilmu nu manfaat sinjara di ulama sinjara di kiai amin ya Allah ya Rabbal alamin jadi ibadah nikah teh ibadah nikmat asep nikmat rekumat nikmat jadi pengantin bagaikan raja dan permaisuri sehari jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedong-dong paling enak pengantin baru masuk kamar pengen digendong Yoni ngarenghi tengah peuting hayang digandong ku edot di kamar ka dapur hayang kacai ngondong cek edot bungkus langsung sok jeung panganten mah yang digandong dilaksanakeun tapi coba di ujung ngarenghi tengah peuting yang digandong ku Mang Eman di dapur ka kamar dilaksanakeun moal di dapur kana dibebeutkeun ku Mang Eman kolot-kolot terus tunjung gagandong indit siapa orang ieu Eman meuni kejem jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar silih ciwitan edot diciwit ku Yuni tapi ka boleh cek ketihan moal ngambek moal malah manja eta pengantin lalaki ngadadak cadel diciwitan teh lain ngambek kalakah ngasongkeun deui leungeun ubit agi teuing ai pengantin di mana-mana sok ngadadak marondokan letahna teh pengantin lalaki ka warung balik telat eta jeung pengantin awewe bari manja anak aeti bahasa Arab lain meni anak ayat nih maksudnya mah kamana wae sih
atuh panganten lalaki jadi kababawa cadel etel oko meser rokok mending etel oko cek panganten lalaki wanti maksudnya naon sih panganten awewe makin manja bari nuyun lalaki naka kamar bari cadel deui ngomong manja ayo entan adentit panganten lalaki pusing bahasa planet mana aing teu ngarti nah sate ngomong ke entan adentit ieu bujal atel saeutik atel bujal ge bebeja di garo sok kaya diincung diucung atel bujal udangkeun Mang Eman tengah peuting keur kerek bapana hudang cek mana langsung ngagang gue pan isuk aing kudu indit gawe ya atel bujal garoan di garo mah ku Mang Eman di garo nganti luhur nikah adalah nikmat cocok jeung kalimat nikahun nun kaf alif ha nun di mustaqula makana kalimat ni'matum minallah nikmat ti Gusti hadi edot usaha Yuni Sri Wayuni setiap datang nikmat ingat peringatan Allah gancang jawab kusyukur wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid wallahu a'lam bimuradih. Allah mere peringatan dina eta ayat dua pelajaran di Allah diasongkeun ka urang hiji janji Allah dua ancaman Allah mana janjina Allah lamun anjeun syukur kana nikmat kaula pasti bakal ditambah eta nikmat nu kadua ancaman lamun anjeun kufur kana nikmat kaula adab kaula siksa kaula kacudak peurihna. Ayeuna lamun rek napakuran ka negara urang maaf mengkol seutik kunaon teureun-eureun loba musibah tsunami bisa terjadi longsor banjir di mana-mana gunung sing meledak berarti ieu bencana loba teh kusabab di Indonesia geus loba jelema kufur geus loba jelema teh syukur kana nikmatna Gusti Allah ece punten kuayana syukuran ieu pangajian mudah-mudahan leles desa Jagabita sing diraksa dijauhkeun tina balahi amin sabab masih kena aya jelema nu daek syukuran kana nikmatna Gusti Allah lain teu mampuheun Mang Eman ngayakeun jaipong di dieu kabayar ku Mang Eman